wanita naon be terkedah jadi PNS wae penting jadi padamel anu barokah pekerja anu ulek bari tiasa ngagaduhan hasil tina eta usaha kanggo kulawarga bihasbil qadril laiki kalawan ukuran bihasabi teh ngitung-ngitung kamampuan ala iki anu pantes bihi ka eta jalma usaha teh sakamampuhan urang anu layak anu bisa ditingali tina kondisi fisik urang tekenging nahap-nahapkeun maneh teh indah nu penting mah urang teh memposisikan diri ngalaksanakeun kewajiban ilahi berikhtiar wahia ari eta napakah muqaddaratun anu dikira-kirakeun perkiraan fil qillati dinas sakedikna wal kasroti jeung dina seueur tibari i'sari kalawan ngitung-ngitung kasulitanana kamiskinanana wa isarihi sareng kagampilanana atanapi kabeungharanana biaya kanggo kulawarga dikira-kirakeun kumaha posisi kondisi eta jalma eta suami nah golongan miskin atanapi golongan kaya jalmi anu gampil mila rezekina atanapi sulit kedah ditingali posisina watawasutihi sareng pertengahanana nah salaki urang teh kaasup golongan mana nah golongan salaki urang teh anu beunghar atawa salaki urang teh golongan menengah atanapi golek mah golongan ekonomi lemah kan rupi-rupi tingkatannya aya jalmi anu dipaparin kekayaan anu melimpah nah hatina hasil warisan beunghar anu bapan budakna hiji-hijina sawahna uplak-aplak kebon bumi misalnya beunghar aya anu memang menengah beunghar teu miskin teu aya nu katilu mah golongan anu lieu ragap teu aya sulit gawe teu beuleuh harta warisan teu boga usaha tara kitu mah nu repot kasih mending tegaduh nanawan tapi semangat untuk bekerja berbuat berikhtiar sehingga ialah menugas nah lulubuk ilmu boga ibadah tara usaha tedaya gaya hidup judi mabok repot boga salaki gitu jadi tingali teh isi urang gaduh salaki urang teh kriteriana naon golongan deheb jalmi beunghar atanapi melengah beunghar teu miskin teu atanapi miskin memang teu bogaeuna naon misalnya teu kenging dipaksa napakah teh ditingali tina kemampuan sesuai dengan kondisi na eta lalaki walatas kutu jeung teu gugur naon napaqatuha napakah ka kulawarga ka istri jeung ka anak dimudi di zaman kulilana waktu bila infakin bari teu infak teu napakah inget pameget mah lamun mulan malen tahun-tahun teu mere biaya ka istrina eta teh napakahna teh teu gugur anu geus kaliwat teh sanajan geus lila tiba heula ge salaki teh tara usaha barang tuang jeung ngaleut teh ku hasil istrina we kaderesan dadagangan istrina salakina ge kabawa numpang kalalak ka pamajikan kitu sok disebut lalaki nyalindung kagelung lalaki anu hirupna teh ku pamajikanana we pamajikanana anu usaha teh kaditu kadieu salakina mah jedog di imah anu kitu teh lalaki nyalindung kagelung dengan napakahan ka bojo eta teh teu gugur napakah teh nu geus dimimiti kawin nepi ka harita teh manehna misalna napakahan teh cukup ku setengah liter dihitung dimimiti kawin nepi ka manehna dewasa teh nepi ka ayeuna sabaraha nu teu dibikeun ka pamajikan teu gugur napakah bal tasiru dainan ala rajuli
bal tasiru malahan jadi dainan hutang ala rojuli kalalaki. Ya lamun lalaki eta teh rumah tangga 10 tahun jeung eta awewe dengan apakahan sama sekali, tapi kawit nikah dugi ka 10 tahun eta teh itu sabaraha beas nu teu dibikeun ka bojo keur nganapakahan bojo. Lamun teh bojo na teh prayogi kanggo pakaian, teu pernah mangmeulikeun pakaian, teu pernah mangmeulikeun dahareun salila 10 tahun teh. Mau teh lalaki eta teh statusna teh lalaki nu boga hutang ka kulawarga bal tasiru dainan. Tak bahaya. Komitmen pertama suami istri teh eta aya nu daekeun tanggung jawab we ka urang. Tak kekengeng urang nikah berdasarkan A, B, C, pilihan apa yang menjadi dasar pemikiran. Pilari we pameget nu paham karena kewajiban sebagai suami, pilari istri nu paham kewajiban sebagai istri. Ngan ingat kewajiban utama nafkah adalah bagi suami. Maka anu bade nikah terus kedah aya persiapan mental anu berikhtiar. Naon we ikhtiar nama ulah lalaki anu males. Kanjeng Nabi ge tidak suka pameget nu males. Nabi sendiri sok sering ngadoa, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hajani wa a'udzubika minal ajji wal kasali. Kasali itu kan malas. Pilari pameget anu gaduh komitmen berikhtiar, berusaha, bertanggung jawab. Urang sok sebutkeun tanggung jawab nawelah. Aya teh keinginan untuk bertanggung jawab ka urang, nyaah ka urang. Lah mandang ka urang teh geulis nawe. Pan geulis mah relatif, bakal sementara geulis mah. Lamun aya lalaki bogoh ka urang teh karena geulis we urang. Terus kalau lamun urang geus nini manehna bakal bogoh keneh teh ka urang. Jadi bogoh mah sesuatu anu teu abadi. Tapi lamun manehna cinta ka urang teh karena Allah, karena ngalaksanakeun perintah agama misalnya, eta mah abadi. Tapi lamun gitu mah orang karena geulis we ka manehna hayang teh kayak bisa-bisa habis manis sepah dibuang ari karena geulis mah. Neangan anu manehna paham sesuatu anu abadi sanes geulis tapi takwa ka Gusti Allah, sae akhlakna, prilakuna, ibadahna, bogoh ka urang teh karena ceuk manehna urang ahli ibadah, muga-muga we sing manjang ibadah, ahli taat ka Allah. Lah karena orang teh dipandang secara fisik wungkul, itu dipandang secara batin. Pagfar bidatidin deh taribat ya milih ka urang teh karena urang mah sami we saagama. Lamun aya nu nyebatkeun hutang teh berat, memang berat. Bal tasiru dainan ala rajul li anna nafaqata jaujati, karena nganapakahan hiji istri, nganapakahan bojo muawadatun fi muqabalati tamkin, ditangguhkeun fi muqabalati tamkini dina masa depan kamampuhan. Jadi napakah mah bergantung karena masa-masa orang mampu, iraha mampu na selesaikan tamkin. Bihilapi nafaqatil qarib, beda jeung napakah ka karabat. Nganapakahan dulur karabat, urang boga adi boga lance, urang teh tulang punggung ke mereka. Kebenaran adi urang teh kering teu bisa usaha. Nah hiji jeung urang teh dibiayaan karabat. Eta mah karabat mah nganapakahan teh teu wajib, tapi semata-mata bantuan we ti dulur karabat mah. Ai bojo mah da dipihukum teh ku urang jeung anak eta mah rek kumaha-kumaha ge wayahna teu bisa beres diantep, tapi kudu diusahakeun sampai urang mampu. Fa inna hak saestuna napakah ka karabat tasputu bisa gugur bidalika kalawan eta teu mampu, misalna teu mampu da kumaha napakahan maneh eta mah gugur atau daya kewajiban.
li'annaha karena saestuna napakah kakarabat mah muawanatun ngabantuan sifatnya ai bantuan makan ari boga we bantuan itu boganya kumaha tuh sama beda di wayajibu sareng wajib ala rajuli kalalaki kasuami aidon deui taklimu jaujatihi kedah ngawurukan kabojona eta lalaki upami nikah teh pameget teh gaduh kawajiban ngawuruk ka istrina bisi istrina teh acan tiasaeun bacaan salat niat mandi bacaan wudu eta teh kedah dikoreksi ku salakina nah kitu bacaan teh misalnya kan aya di dieu ge di urang kumaha cenah ari niat adus maneh mun geus hubungan suami istri urang bacenan nawa itu kecepek koe aya nawa itu kecepek nah eta teh ilmu ti mana adus teh lawan urang mah pugu lamun adus tina haid nawa itu ludusla lirofil hadasil akbari minal haidi misalna lamun urang tos saat getih darah haid mandi na teh kitu kan kayak urang nipas misalna tos beres masa-masa tina darah melahirkan nawaitul gusla lirofil hadasil akbari minan nipasi mun istri brol orok pan sunat ema wajib tete adus tina wilada nawaitul gusla lirofil hadasil akbari minal wiladati terus keluar orok baheula mah kitu ngan ayeuna mah kumargi tos ngalahirkeun ge disuntik ku bidan eta teh cenah tujuanana bis supaya teu luka engke teh supaya teu infeksi tos ngalahirkeun eta teh lamun ujug-ujug mandi saparantos ngalahirkeun bisa muriang bisa nimbulkeun gejala atak mandi wilada teh sok dihijikeun jeung mandi nipas engke we geus keluar kabeh kotoran darah saparantos nipas eta kedah ngawurukan bojona ulah diantep pamajikanna teh teu nyaho bab ibadah wajibu ala rajuli aidon taklimu jaujatihi matah tajuk kana perkara nu butuheun si istri ilaihi kana eta ilmu min furudil ibadati tina pirang-pirang kaparduan ibadah apalun pamajikan teh farduna salat farduna puasa fardu mandi fardu adus teh ya fardu wudu apalun fardu haji misalnya kewajiban dina haji fardu ibadah kaparduan ka salaki kaparduan ka anak apal wasunaniha jeung sunat-sunatna ibadah ajarkeun salat sunat puasa sunat itu kan kasunatan min toharotin tina susuci wasolatin sareng salat wajakatin sareng zakat wasaumin sareng puasa kewajiban suami ka istri wahajin sareng ibadah haji wa ma yata'allaqu jeung perkara nu berkaitan bil haidi kana haid jeung anu berkaitan jeung haid nifas darah istihadah teh kedah jadi pembahasan suami kan janten istri kedah jadikan obrolan ilmu suami istri dina bab ibadah kedah anu hubungan suami jeung istri lamun suami sibuk gawe nepi ka teu aya kesempatan cicing ilmu teu aya kesempatan ngawuruk ka istri eta mah nembe ijurungkeun sina ngaos cuma ngaos ka bapak misal ngaos ka emak da bapak marek usaha teu salakina teh kedah daek istri mencari ilmu dititipkeun ku suamina supaya suamina bebas tina dosa teu mamatahan da geus dipasrahkeun geus diwakilkeun eta kan enak walaysa jeung teu meunang lahu ka suami dorbuha neungeulna hiji istri ala tarkis sholati tina sabab ninggalkeun salat wa nahwiha jeung sajabana salat min huquqillahi tina hak-hak Allah suami teh teu kenging hampangleun KDRT melakukan kekerasan di rumah tangga sanajan dasarna
beda istrina males karena sholat kedua sholat pucek tajong dicecek misalnya pamajikan sia misalnya mereka kara sholat itu pengen dalil gitu sebab imah hubungan pribadi eta jalmi sareng Gusti Allah ngan kewajiban suami mengawurukan mengingatkan ngabrikeun manehna midamel atau teu midamel urang ulah emosi suami tiba-tiba manehna nampilin misalnya melakukan kekerasan dengan dalih manehna teu sholat jadi mah pendapat Imam Nawawi kitu arahan kengeng pamodet sadarkeun we dia sahanu terang manehna teh lain mun sholat nanti aya contoh mungkin bisa salakina ge tara sholat nyerep ka bojona tara sholat bisa terjadi ulah dalilna pabajikan disiksa kedah tara sholat bari mana ge tara salakina ge tara sholat dengan di tampilingan teh dalilna teh berlindung dina dalil agama tara sholat pamajikan utak wae disiksa misalnya bari dengan manehna ge da ilik-ilik teh tara sholat tara puasa misalnya apan teu cager teh lalaki kawas kitu khilafan Ibnul Bariji beda jeung pendapat Imam Bariji mah kedah cenah aya panyepret ti suami ka istri bal yaktasiru tapi kedah ngaringkes eta lalaki alal amri kana marentah yaktasiru teh muncul kesimpulanna nama asal marentah we lalaki mah ka bojona mah geura salat mah puasa misalnya engke mah lanjutanan manehna eta istri teh nurut ka salakina tanapi teh urang mah asal marentah we amar ma'ruf nahi munkar ka istri urang terlangkung bade dipidamel mangga henteu sawios sabab ari ibadah mah hubungan pribadi na makhluk jeung Allah teu langkung penting tos mengingatkan bihilapi hukuki nafsihi beda jeung hak dirina salaki beda jeung hak-hak nu janten salaki lamun urang jadi lalaki tuluy boga bojo urang teh diingetan ku urang teh cing atuh entong naon ngadeuketan lalaki eta ceuk salakina bari lalaki anu dipikahariwang ku salakina teh katingali jika hayang ka pamajikan manehna jika nana teh rada teu pati sopan ka pamajikan urang we salakina teh ngomong entong tong gaul jeung lalaki eta cunihin belegung make cubak cibik ka anjeun ceuk pamajikan teh akang teh cemburu tah palebah kitu mah ningang pasea palebah mempertahankeun hak-hak suami hak-hak harga diri suami pan suami nana teh kateh cek batur nana teh maneh mah boga pamajikan teh diabur nepi ka pada nyabakan ku batur teh pada nangkep misalnya pada ngaayangungan ari maneh lalaki teh meuni eueuh pisan misalnya ngajaga kana kahormatan diri pamajikan maneh ge salakina teh ngomong mah cing atuh tong kitu-kitu teuing da maneh teh geus boga salaki kan urang salaki maneh teh aing salaki pamajikan teh kalah nudreg ngamek ka salakina di bapatahan tah eta mah meunang salakina ngepret ka pamajikanan gara-gara nyieun tingkah paripolah akhlak anu teu hade pan teu pantes pamajikan lunak lene di lalaki sejen misalnya cunihin jablay misalnya dihilapi hukuki nafsihi beda jeung ngajaga hak-hak dirina eta lalaki wahia ari eta ngajaga hak dirina sianatu nafsiha nyaeta ngajaga dirina si istri min antutia firosahu tina didatangan tempat sarekna eta lalaki doirohu ku lalaki anu sejen eta teh hakna suami misalna pamajikanana teh
lamun salakina keur mimit usaha ka Bandung ka Jakarta teh sok ngasupkeun lalaki sejen ka imahna teh sare melandina tempat sare salakina. Jadi lamun salakina keur usaha pamajikanna teh sok ngasupkeun lalaki sejen pada apal tatanganana teh. Jadi kalakuan kitu nana teh eta awewe eta lamun lalakina teh ngomong balik cenah mamah teh lamun bapak eueuh teh sok lacur jeung lalaki sejen misalnya ngajablay wah cuk saha misalnya hoak fitnah eta teh hal pada nempo jelema eta mah hak-hak dirina kudu eta teh lalaki teh boga kawani ngingetan. Wal ihtijabu jeung tina ngahalangan an ru'yati ajnabiyyin tina ningali nalalaki anu sejen lisaiin kana hiji perkara min badani hatina badana eta awewe. Oge ngajaga hak pribadi suami teh suami berhak ngingetan istrina supaya nutup awakna berpakaian yang sopan tong nembongkeun sebagian anggota tubuhna anggoan anu mini misal pakai baju kaos oblong lekmong katingali lekak-lekuk tubuhna suamina ngaraos asaku pitu-pitu teuing pamajikan teh misal jadi papatahan cing pake pakaian anu sopan menutupi aurat misal kalah nafsu awewena teh ego sih pak salakina teh kusabab istrina nungkreun abok misalnya eta mah teu doraka da pinararaga membela hak-hak dirina suami kehormatan suami kapan istri itu lamun dandanana tidak senonoh tidak pantas harga diri suami teh ausik kita nu ngomong teh kieu ari eta cenah awewe teh boga salaki henteu terus salakina cenah kumaha kitu laku lampah ka pamajikanan itu patut dandanana kan kababawa salakina harga diri salaki teh tercabut di masyarakat gara-gara tidak mengingatkan performan dandanan jantan istrinya. Nah itu sebaliknya istri oge sok korban perasaan ketika perilaku suamina teu cager mabok tukang judi tara salat tara puasa itu teh pada ngaromong masyarakat teh jalma ari eta cenah lalaki teh bukan pamajikan tuh pamajikan nama cenah cek baturna teh aduh pamajikan nama di jilbab syar'i sok sholat sok puasa tapi salakina cenah tukang mabok istrina teh saeutikna nama tersinggung pasti nalangsa kate boga salaki teu beujeuh teu bener secara agama ari pameget ngingetan istri dina perkara nu janten hakna nama nepi ka manehna ngepret ka bojona teu naon mimma tina perkara yahrumu anu haram nadruhu ningalina eta lalaki wa tarku mutolabati halahu jeung ninggalkeun pamenta nasi istri lahu ka eta lalaki bima fauqal hajati anu di atas kemampuan suami atawa salakina rada nafsu ka bojona gara-gara si istrina barang pentan di luar kemampuan usaha salaki salakina teh pendapatan teh sabulan teh hanya 1 juta misalnya ari pamajikanana barang penta barang anu 50 juta rek di mana cek salakina kalah ngamuk pamajikanana ege nepi ka ngamuk teh lalaki teh kampang leungeun teh ngepret ka bojona dan teu doraka karena eta mah dina raraga sianatun nafsi mutolak harfi mutolabati halal bima fauqal haj wa ta'fi bihajin kedah ngajaga ka eta istri antana wulil malil haram dina ngahasilkeun harta anu haram kana pi istrina nyuluhan ka salakina cing atuh jadi salaki teh sing boga kadae boga kahayang ngeunangkeun ka pamajikan akang teh kan di kantor teh boga jabatan kepala bidang kepala bagian naon we atuh duit di kantor jual atau korupsi akang teh atuh lah mun hadepok mah
cinginyeum heula ti koperasi salakina mung ngalakukeun nu diharamkeun nepi ka emosi misalnya nepi ka ngepret ka bojona hal-hal anu sapertos kitu mah dina rarada ngajaga kahormatan nepi ka nyabok ka bojo kaya juju maka menang dorbuha neungeulna ka istri bitar kitil kal hukuki karena ninggalkeun eta pirang-pirang hak kene suami tapi neungeul ge tetep neungeul anu entong melukai neungeul anu ulah nepi ka jadi cacat istri babuk tu halu potong sukuna awewe ditabuk tonggongna eta awewe teh pamajikan ketika misalnya rembuk tulang pusukna misalnya atau lalaki gelok da awewe mah teu kitu ge geus nyahoeun kekuatan fisikna disiksa sama nyiksa we eta mah lain ngadidik dan ngadidik mah teu kudu nepi ka ruksak fisikna wayajibu sareng wajib aidon deui ayu alimaha kedah ngawurukan suami ka istrina wujuba taati jauhi kana wajib taatna ka suami tima laisa bimaksiatin tima dina perkara laisa anu sanes bimaksiatin kana maksiat wajib suami ngawurukan istrina supaya taat ka salaki dina lain maksiat maneh teh pamajikan urang cek salakina sing nurut ka urang cek salakina cek pamajikanna memang aa abdi beda terang aa teh salaki abdi bakal nurut ka aa kana parentah tapi lamun aa marentah maksiat abdi moal nurut ka salagi nu dipitah ku aa teh anu sae munguh Allah abdi rek nurut cek pamajikan urang ge kedah gaduh jati diri kedah gaduh prinsip lamun nitah teh kana maksiat sanajan salaki sanajan inung bapak sanajan pamarentah ari nitah maksiat mah tong digugu tong diturut sebab aya pidauh Nabi la ta'ata li makhlukin fi maksiatil khaliq kepengin taat ka makhluk lamun eta makhluk ngajak doraka ka Allah urang kedah gaduh rambu-rambu saya akan taati kamu selama kamu tidak menyuruh maksiat orang kedah gaduh salaki ge urukan bojo wa yu'allimaha din kedah ngajar suami ka istrina hurmatal kadibi kana haramna ngawadul kana haramna ngabohong ala wujudil haidi tina aya nahed awin kitoihi atawa tos putus tina hed ila gueri dalika sering salianti eta suami teh kedah ngajar ka istrina mamah lamun mamah nuju hed heg ditaros ku apa misalnya mah nuju hed muhun pamengan nuju hed lamun bener keur hed sebutkeun hed atanapi geus bersihkeun kotoy tos pegat tina hed ulah ngabohong ulah kieu salakina teh mungkin sono ka bojona keur demen-demena ingin misalnya metak balik di panyabaan inget ka majikan ingang datang ka lembur kusabab teu mawa duit misalnya mamah teh nuju pamengan teh adonan salakina hoyong penetrasi hubungan suami istri cek pamajikanna teh keur head mamah mah bari ngonci maneh keluar-luar padahal teu head eta teh tujuanan teh karena amak we ka salakina balik usaha teu mawa duit doraka awewe mah kitu laku lampah haram ngabohong nana oge hukumna sebab ngabohong di dinya mah ngabohong dina fakta yang istrina keur teu head sementara istri melayani suami hukumna wajib walaupun suami pulang tak membawa uang kan rupi-rupi istri tengket di rumah tangga dengan dalih mempertahankan kehormatan diri egois manehna dan aat mere duit mah abdi ge mau ngalayanan ka mungkin kita terjadi karena nafsu haram
apa menggetek kedah ngawurukan ka istri tekenge ngabohong khususna dina masalah-masalah nu berhubungan jeung hak suami nya kitu deui tekenge ngabohong min umuriddin tina pirang-pirang urusan agama luhur sanes eta wae kasalaki wa yajibu sareng wajib alal aba ieu maka inung bapa wajib ka pirang-pirang bapa nafaqatul auladi nganapakahan pirang-pirang putrana wajib bapak teh memberikan biaya ka barudakna ida aksaru di mana lemah eta pirang-pirang aulad lemah teh can waktosna ikhtiar can waktosna usaha mah teu kudu dipenta duit budak mah tapi kudu dibere duit dibiayaan wa ajaju jeung lemah apes eta pirang-pirang barudak anil kasbi tina usaha alasan nama lisigorin mungkin karena masih balita lah masih barudak can pantes usaha au jamanatin atanapi memang barudak nanate tegaduh kemampuan secara fisik karena lumpuh jamanatin au jununin atau gelo naudzubillah au marodin atau gering boga budak nu hiji masih orok nu hiji stroke lemah lumpuh nu hiji gelo nu hiji gering eta teh budak teh kabeh kan kudu dinapakahan kuduna namakan lamun budak geus baleg mah kedah neangan ikhtiar sorangan tapi kusabab masih kene aya beberapa alasan anu memang kedah we suami bapak ngalirkeun biaya ka anakna eta mah apa boleh buat bapak teh kedah nganapakahan ka anakna karena faktor-faktor kekurangan kelemahan tadi teh tapi sebenarnya mah tos balik mah bapak mah tos beres nganapakahan anak ayeuna mah tinggal anakna manehna bisa mandiri mencari rezeki sendiri geus balik mah kecuali nu tadi masih kuliah masih masantren sehingga aya kesempatan keluar di pasantren pan ngaji teh atuh ngaduk-duk eta mah bapakna ridho ngabiayaan tapi inget teu wajib nganapakahan ka budak lamun eta budak geus gaduh kemampuan usaha batak inget bahwa biaya ti orang tua mah mung sakadar dugi ka anjeun siap mandiri siap bekerja engke teh kudu jadi mitra bicara bapak mah misalnya bade usaha anu misalnya sok bapak ngiri ngadukung mungkin we bapakna nyimpen modal di anakna modal jadi budakna anu ngalaksanakeun usaha perusahaan bapakna investasi kita kengeng tuluy we namprak ka bapakna ieu bagus rumah tangga teh anak ge ngabring we ka bapakna menta sawah menta kebon pancek bapakna teh bapak mah kabaheula ge kudu nyakolakeun masantrenkeun da teu boga harta engke mah maraneh geus baleg sok we pikiran langkah-langkah ikhtiar wa hadihin nafaqah ari ieu napakah bapak ka anak la takdiru teu diukur ti kasrotiha dina seueurna wakillatiha jeung sakedikna bal hiya tetapi eta napakah biqadril kifayah tergantung kemampuan bapak maparina napakah ka anak teu kengeng ditarget agungna sakitu mun alitna minimalna sakieun teu kedah bal hiya biqadril kifayah tapi eta napakah teh tergantung kemampuan bapak we sabaraha wae oge kita kengeng budak teh amek-amekan mere sautik misalnya eta kengeng kitu sabab teh aya kewajiban memberi sampai di luar kemampuan anu mampu we watah talipu jeung beda-beda eta nafakah bikibaril aulad kalawan agungna budak wasigorihim jeung alitna budak ari barang dereka anak tingali fisikna gede jeung leutik kebutuhanan misalnya urang boga budak teh hiji kuliah hiji SMA
nu hiji SMP, nu hiji SD. Tah mere duit ka budak teh kudu beda-beda. Mere kanu kuliah sesuai jeung manehna kebutuhanana. Kebutuhan kanggo seminar, kebutuhan kanggo makalah, fotokopi, ongkos kuliah beda jeung budak nu di SMA, nu di SMP, nu di SD, nu di TK. Ulah disaruakeun napakah budak teh. Abdi mah kita teh oge dibere 1 juta cek budak TK teh. Abdi ge hayang 1 juta teu adil bapak mama apakah teh. Kira-kira budak TK naon kebutuhanan kan paling deciki nya sekolah ka TK dibere duit sabulan sapoena 1 juta misalnya da budak teh loba kebutuhan kira-kira ari budak nu kuliah da geus gede da nyai mah geus ageung sing sabarnya kelek-kelek teh dibere 50.000 ke kuliah da badi kuliahan teh kan kudu fotokopi kudu beli buku beli pulsa misalnya dan geus kuliah ge kebutuhan tapi bapak teh merena 50.000 na kedenger orang eta teh bener milih cemenna teh ini disebutkeun watah talifu jeung beda-beda napakah bikibaril aulad wasigori ditingali tina kabutuhanana budak lain gede teh gede awakna kade gede teh gede kebutuhanan wasigorihi wajuhadatihim sareng juhudna juhud teh dia sikapna kumaha da manehna mana tara hayang mawa duit loba misalnya juhud tara dipikiran warubbatihim jeung resepna karesepna naon hobina sehingga membutuhkan banyak uang misalnya tingali kebutuhan wayajibu sareng wajib alaihim kasadaya bapak wajibu sareng wajib alaihim ka pirang-pirang bapak taklimuhum kedah ngawurukan bapak ka pirang-pirang anak al adaba kana tata krama ti sigorihim dina waktu aralitna eta barudak bapak teh wajib ngadidik adab tata krama ti mimiti leutik eta budak ulah sina calutak campelak belegug eta budak teh ka indung bapakna belegug ka akinina ka baraya tatangga adabna teh kumaha tata krama sina sopan santun wajib hukum ngadidik adab akhlak wat taharatu sareng ngadidik kana susuci supaya dia bersih badan pakaian sina diajar nyeuseuf budak teh jadi hiji-hijina wassolati sareng ngawurukan karena bab salat diajak lamun geus mulai tamyiz rek umur 7 tahun budak teh geus apaleun bisa babacaan wudu babacaan niat-niat puasa jeung sajabana wa amarahum jeung kedah marentah pirang-pirang bapak ka pirang-pirang budak bidalika kalawan eta tata krama ngajarkeun bebersih jeung salat teh ba'da tamyiji saparantos tamyij ma'a tamami sab'i sini bari geus sampurna umur 7 tahun. Tos umur 7 tahun mah budak tos berhak menerima pendidikan. Otak tos mulai lebet MI, lebet SD 7 tahun. Wa darabahum jeung meunang nyepret bapak ka pirang-pirang anak ala tarki dalika kana ninggalkeun eta salat, ninggalkeun susuci fi asli sinin saparantos umur 10 tahun 10 tahun teh budak teh can daekeun salat meunang bapana mawa panggitik dicepret budak teh tapi kang diteungeul anu melukai teh sakadar tujuan pendidikan budak teh rada bedegong ka mah mun bapana can nyokot nyere mah can nurut misalnya cokot jebrod misalnya apan pak ayeuna mah aya HAM misalnya hak asasi manusia alah urang oge pendidikan teh aya reward jeung punishment aya ujian aya naon aya hadiah jeung aya hukuman disebut mendidik an agama oge aya jaminan janji Allah keur nu taat lebet surga oge aya ancaman Allah keur nu maksiat lebet neraka
neraka. Pan agama ge aya nu disebut ujian jeung hukuman, nah aya. Jadi tong sieun-sieun teuing ku HAM, urang ge make HAM kikituan teh ngadidik da hak asasi manusia oge. Lembaga HAM ge ari budakna geus belegug teu nurut mah belegug ka kolot malan kolot dari paehan ku anakna. Ari eta anak teu dididik nepi ka maehan ka kolot nahan teu melanggar HAM. Hari kolot ngadidik anak pedah digitik dipanggil ku Komnas HAM dikerem gara-gara naon teu menjaga hak-hak anak. Nah ari budak anu geus teu bisa dididik ku kolot na maehan ka ineung bapana, eta lembaga HAM teh teu bisa ngabela. Matak dina palebah ngadidik mah usahakeun tingali kumaha karakter hiji-hijina. Kan aya anu memang priyogi dibina ku kata-kata, aya anu mungkin kurang dipaparin contoh, aya anu kudu dihukum kakarek manehna nurut. Matak cek agama lamun 10 tahun can nurut komo engke geus 50 tahun meureunana. Kakarek 10 tahun ge geus nyangangang ka bapakna, eueuh harga diri inung bapakna. Wah, bapakna di dinya kumaha bae carana. Aya cara mungkin anu matak bisa dijadikeun alasan budakna nurut ka inung bapakna. Wadorobahum jeung meunang nyepret bapak ka pirang-pirang anak ala tarki dalika dina waktu ninggalkeun eta salat puasa susuci di asri sinin dina umur 10 tahun. Watah dirihi jeung kedah nyingsieunan bapak ka pirang-pirang anak saparantos 10 tahun mah kedah aya stressing minal kadibi dina sifat bohong ulah sina jadi budak tukang ngawadul wal fujuri sareng pirang-pirang dosa ieu teh jang kumeunang doraka 10 tahun kedah wal fahsi sareng kaawonan eta zina. Fahsi teh perbuatan anu melanggar hukum kriminal. Wala taqrabul zina innahu kana fahisatan wa sa'a sabila. Fahisah jalma-jalma anu zina kaawonan wa minhana zina penyimpangan seks duartosan budak kengeng kitu. Wasir qati sareng dipapatahan disingsieunan bahaya maling mengganggu harta orang lain. Wa ghairi dalika jeung salianti eta minal manhiyati tina pirang-pirang anu dilarang. Wa minal hukuki jeung diantara pirang-pirang hakna anak tinu jadi bapak tahsinu ismihim gitu, kedah ngaluskeun eta bapa teh ismihim kana ngaran pirang-pirang budak ibtidaan dina waktos ngawitanana wa tagyiron sareng dina waktos dirobahna. Lamun ke boga budak teh bere ngaran anu kade, ngaran anu ngandung doa, ngaran anu ngandung harapan kapayuna. Jadi budak anu soleh ulah nurutan ngaran artis ngeunahna we ngaran teh kamana kang Allah tujuan doa asal ka dipanggilna geunah we. Sahaya teh budak teh najan tina Al-Qur'an ge kudu ningali makna nu hade. Ajib we bapak teh nyangan ngaran mah ulah mentang-mentang tina Qur'an. Sahaya teh pangarana budak teh Asep Jahanam misalnya. Wah, budak Jahanam lempengan siksaan atuh cing neangan ngaran anu meh sanajan tina Qur'an ari nu doraka mah teu. Saha teh jang namina cek ajengan teh Firaun mama eta teh namina teh Namrud. Aduh kalau ngaran tokoh-tokoh penentang para nabi misalnya. Saha teh namina budak teh Ababil mama ieu teh astagfirullah burungna ababil. Waduh eta mah berengan inget kana surat eta berengan alam karo. Saha namina ieu mah
Abroha mama namina aduh Muna saha namina teh jang Yusuf mama alhamdulillah mudah-mudahan sapertos akhlak Nabi Yusuf bisa saha teh namina jang putra teh Ibrahim mama ieu teh mugawe sing nurut sapertos akhlak Nabi Ibrahim halus ngaran Nabi mana ge kade pilih-pilih ngaran halus nu urang bapak urang nyaangeun ka urang bere ngaran hade nah ari anak urang sanajan tina Quran kenging ari maknana teu sae di ngaranan budak teh Baqarah misalnya Siti Al-Baqarah misalnya Siti Baqarah masih mending Siti Maryam surat Maryam aun teh cenah budak teh ngaranna teh bere ngaran kedenger watagiron sareng ngarobahna nami nu sae kanu tinu awon kanu sae faqaulun nadim ari dawuhanana nadim antik wa alimhum lapan antik wa alimhum badalun min qaulihi wahfad eta teh badal tina pidawuhna wahfad bayanun eta ngajelaskeun lima nal huquqi kana makna pirang-pirang hak wa qauluhu pada kamu hatamu ari dawuhan nadim lapan pada kamu hatamu ae fa in hafido lamun ngajaga anjeun al huquq kana pira fa inna hibdul huquq karena saestuna ngajaga pirang-pirang hak wajibun eta wajib fa ismul isyarah ari isim isyarah rajiun balik limafhumi ihfad kana mafhum lapad ihfad la lafduhu lain dina lafadna li anal fi'la saestuna fi'il la yarji'u tara balik ilaihi kalawan eta fi'il ad-dhamiru dhamir wasmul isyarah sareng isim isyarah wa yajudu jeung meunang ayatuna balik rojian balik limafhumin kalawan mafhum wa anfik wa alimhum ari lapad wa anfik wa alimhum wa takdiru ari takdiranana fal infaku ari infak wa ta'limu sareng ngawuruk na infak hartosna nganapakahan jeung ngawuruk wajibani eta wajib duanana awit takdiru atawa dikira-kirakeun padalikal madkur ari eta anu disebatkeun minal infak tina maparin napakah wa ta'limi sareng maparin pendidikan wajibun eta wajib qala an-nadim wallah